Pak Abah Uta, Abah Uta. Kemudian apa? Oke, ngobrol aja. Kita penerus sumur naon itu yang enak. Ah, ya sama ya. Makam mau makam bocong, pokoknya wajib mekar. Oh, wajib mekar. Dah, apa pokoknya apa? Tadina panjang. Syekh Kiai Bangun Tolgraha. Heeh. Akhirnya di tujuh amang ya jalan kuncian disingkat udah panjang teh upami ikro aja. Oh gitu. Sok wengi naon di dia? Sok wengi naon? Malam Jumat Kliwon. Di ayam Jumat Kliwon. Besok sing di dieu nya banyak. Alhamdulillah. Jadi Syekh ya itu bagus. Tolgraha. Apal abah ieu? Da abi juga teh moal nyaman. Ini emang apal. Menang abi teh kapungkurna bade cari-cari lah. Ya sebab abi moal lami. Yo, ieu teh kawitna teh ieu teh Pak, punten nuju uyut tah ieu. Janten uyut tah, uyut sidan nya. Uyut sidan. Nu leuweung keneh. Silsilah makam kuncen makam keramat Cipondoh, Uyut Sidan. Terus boga anak Bapak Marjan. Marjan ngan teh Jepang. Bapak Kaswan. Kaswan tah. Kaswan ieu punten Pak. Kaswan teh rajina ieu. Tah ieu mah putrana teh Jepang, anu Jepang mah ieu we, ieu aki abdi. Terus paman-paman tah ieu rajina Sidan tah ieu Kaswan tah ieu. Ya. Tong menang ayam makam itu kieu Pak, kapungkur saur aki. Abi mah kong beureuh nya. Kapungkur teh nuju aki masih leuweung babat. Lomba ka dia aya nu jambi ngiuhan. Oh, naon sampe cenah ngiuhan. Oh, mana sih cepet capek di Banten. Saha namina Syekh ya bagus tong iraha. Ngetos lami kodi kumaha abi teu pasian terang deui. Uyut Sidan ge apal ka teu bagus. Nya, nya tadi mah naroskeun. Anjeunna teh tah ieu kiai teh nu Uyut Sidan bade bebersih, aya ieu tah. Kiai tu bagus entol nuju ngiuhan ditaros ku Uyut. Keur naon saur aki abi mah teu naon nya. Saur aki, ieu capek cenah. Oh, di mana sih? Di Banten. Saha nami Syekh Kiai bagus entol iraha. Tos lami tah anjeunna. Dugi ka pagar itu kan cantu Pak, kata kabeu teh nya. Oh, kemana jam teh Pak? Ya, tapi Pak Uyut Sidan ge apal nya. Sa? Ieu Uyut ieu apa Pak Uta incu ka dieu naon? Buyut. Buyut. Pak Uyut. Tah, ieu mah abdi teh saur abdi ge abdi mah pengalaman ngapa teh ieu aki tah aki abdi. Oh. Karena ieu. Iya. Jadi pengalaman ieu dongeng ti dieu Nya, di Bapak Toim Badasen. Toim. Oke, mohon kenapa?